Ai eta awewe na teh urang Pertapan Banyu Kansana, kakasihna teh Dewi Nilaningrum. Geus aya nu dicita-cita. Tah di eta pertapan teh aya mawar bodas. Waduh. Ku dewek dek dijugjug. Kolot eta make jeung mawar bodas teh alah. Dek mapai jalan satapak. Heeh. Ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena. Sabab aya nu diteang. Hujan angin dodar gelap. Taya pisan keur ngiuhan. Sanajan awak rancucut teu paduli kajeun teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Dek ngalongok anu ngora. Sugan anu kolot teu nyusul. Anu kolot teu dibejaan ku batur. Oh kitu. Tah kitu deh. Menta dianteur ka lain dewek dek bojoan deui. Komentar si lain kumaha idem. Sok aka idem ngiringan we ka aka idem. Ayeuna mah zaman demokrasi heuh. Terbuka. Masina baheula demokrasi teh disimpingan, disunatan.